tidak sampai paha itu ilmu. Ya. Jadi yang disebutkan ilmu bukan harus bisa baca kitab gundul atau kitab gondrong, tapi punya pengetahuan itu adalah ilmu. Ya. Jadi al-mukarramin, para wakil talqin, para mubalik, para ikhwan, saya berani menyebutkan bapak-bapak sebenarnya berilmu. Tugas saya di yayasan 12 tahun sudah selesai. Etika organisasi, kalau sudah 3 periode layak diestafetkan kepada kawan-kawan lain. Tetapi ketika saya bertemu dengan Al-Mukarram Sekpri Pangersabah Kiai Haji Baban Ahmad Jihad, beliau menyampaikan, Kang, ku akang cepeng keilmuan, disambung oleh pengemban amanat Kiai Haji Zainal Abidin Anwar dan pengamalan. Jadi, jabatan di sini tidak harus semuanya ber-SK. Perlu di-SK-kan karena itu menurut aturan administrasi negara yayasan. Ada juga yang keputusannya bersifat ruhaniyah. Ruhaniyah. Itulah Suryalaya. Nah, dalam posisi sebagai pembina ilmu dan pengamalan, saya sampaikan kepada seluruh hadirin wal hadirat, ikhwan akhwat, kalau Bapak Ibu merasa bodoh ilmu, harus ada batasannya. Mungkin bukan ahli ilmu sebagai kiai, ajengan ustadz muallim, bukan sebagai sarjana, tetapi kalau pengetahuan semuanya pun punya. Semuanya pun. Kalau salat menghadap ke kiblat apa ke timur? Kalau salat menghadap ke timur sah apa enggak? Sah kalau di Mesir. Karena Mesir sebelah barat Saudi. Sah. Sah. Kalau di kita enggak sah. Itu ilmu. Ya. Jadi Bapak, Ibu sebenarnya sudah punya ilmu. Saya bela terus terang. Saya tidak setuju kalau ada orang yang mengatakan bahwa ikhwan Suryalaya banyak yang bodoh dalam arti tidak punya ilmu. Saya bawa 3 kitab untuk hari ini. Kalau waktunya cukup, saya akan lanjut. Kalau tidak cukup, ya tidak usah. Baik hadirin, kita semua hari ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Pembahasan Maulid Nabi di majelis tarekat insya Allah ada perbedaan dengan di majelis umum. Ya. Di majelis umum. Ada orang hebat itu karena ilmu, Pak. Karena pengetahuannya luas, hafal Quran 30 juzu dengan tafsirnya. Tafsirnya pun bukan satu. Hadis hafal ribuan dan faham. Bagus. Tapi ada juga orang yang kemuliaannya di hadapan Allah bukan dengan ilmu, tetapi dengan amal. Ya, saya ulang. Maziyah manusia, kemuliaan manusia, ada yang lengkap ada. Nabi Muhammad lengkap, Syekh Abdul Qadir Jailani lengkap. Ya ilmu, ya amal. Dan lain-lain. Nah, ada juga yang ilmunya tinggi, amalnya kurang. Amalnya tinggi, ilmunya kurang. Bagaimana caranya? Caranya adalah bersatu. Saya bacakan ya salah satu contoh. Imam Syafi'i, pernah dengar namanya? Tinggi apa rendah ilmunya?
Di dunia sampai kiamat hanya ada 4 orang yang di bidang hukum dinyatakan sebagai orang tertinggi ilmunya. Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. 4 orang itu. Sejuta kali ada orang daftar, insya Allah tidak lulus. Sebab dia mujtahid mutlak. Wong 7 tahun sudah hafal Quran dan paham, 15 tahun sudah menjadi mufti. Umur 15 tahun sudah menjadi mufti. 10 tahun sudah hafal Muwatta dan paham. Tetapi beliau jujur. Aku ini kalau ilmu alhamdulillah, tetapi kalau roh, kalbu, aku harus belajar pada orang lain. Wa kana al-Imam Syafi'i wa Ahmadu yataraddadani ila majalisi sufiyah wa yahdurani ma'ahum fi majlisi zikrihim. Ini kalau tidak keberatan mohon didengar oleh semua supaya jelas posisi antara ahli ilmu dan amal. Tadi sudah disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Ali Akbar dari maklumat pengersa apa. Ya. Jangan ahli ilmu terus sombong dengan ilmunya. Jangan ahli amal yang kurang ilmu merasa bangga dengan amalnya dan kebodohannya. Syukuri kelebihan, sadari kekurangan. Apa katanya? Itu. Kalau pengersa apa? Kamil, orang sempurna. Ilmunya, amalnya. Kalau kita muridnya semua tidak ada yang sama dengan apa. Jangankan sama, mendekati saja sulit. Maka syukurilah kemampuan kita masing-masing, sadarilah kekurangan masing. Lalu kita bersatu. Sharing, tawasi, saling bantu, ta'awun. Begitu caranya. Saya kata orang di bidang ilmu, ahli ilmu. Ketika saya pulang dari Cikatomas, saya sadar pengersa Ajengan Gaos amalnya lebih daripada saya. Beliau menghormati saya karena dianggap saya punya ilmu lebih. Pulang dari pengajian, saya katakan ke supirnya, "Mang, saya yang nyupir." Kenapa? Karena saya ahli dalam ilmu tapi lemah dalam amal. Barangkali dari sisi itu saya dapatnya gitu. Pulang ke Ciceri, sama-sama mencari, cuma beda yang dicari. Kalau pengersa Ajengan Gaos mencari sajadah, saya mencari bantal. Kan beda sedikit ya. Lalu saya ngomong pada beliau, wakilin ya sholatnya. Itu karena saya sadar bahwa saya lemah dalam pengamalan. Menurut saya, walaupun saya lebih di bidang, sering saya sebut kawan-kawan yang bukan alim tapi khidmah di Suryalaya luar biasa, saya sebut jenderal lapangan itu. Talenta itu, azali, watak bawaan itu. Jenderal Sudirman bukan keluaran akademi militer, tapi menjadi jenderal besar yang bisa melawan musuh, menyelamatkan bangsa dan negara pada tahap. Kalau ditanya ijazahnya, nggak tahu, Ustaz apa? Ya, maaf ya, saya tidak berani ngomong mumpung ya. Ya barangkali manfaat omongan saya. Jadi semua kita punya kelebihan dan punya, maka satu-satunya jalan wa'tasimu bihablillah. Bersatu, berpegang pada tali Allah dengan kelebihannya masing-masing. Seperti bangunan, berbeda-beda, tiang dengan plafon berbeda, fondasi dengan lantai berbeda. Semuanya kalau semuanya bersatu, timbullah sebuah
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anta ma'al aqwan ma'alam tasyadil mukawin faida syahidahu kanat alqan ma'ak. Kamu manusia bersama alam. Kita di sini sekarang bersama alam. Manusia bersama alam yang lain. Manusia itu alam bersama alam yang lain. Bangunan, pohon, batu, tanah, air, dan sebagainya itu adalah apa? Akuan. Kita bersama akuan. Ketika si akuan ini kita jadikan akuan saja gitu. Tiang-tiang, dinding-dinding, karpet-karpet, sajadah-sajadah, pohon-pohon, batu-batu, air-air. Maka kamu dan akuan. Tapi ketika kamu tashadil mukawin, kamu menembus kepada melalui alam itu, kamu menembus Allah. Faida syahidahu, berbalik alam bersama kita. Jadi kita betul-betul khalifah. Bahkan alam nantinya tunduk pada kita. Sesama manusia, gunung, air, hewan-hewan, makhluk lain. Tadi itu lamun masih kena dibinti hayam, sebab orang masih kena jeung hayam. Urang na careuh itu hayam. Ketika bisa menembus Allah melalui ayam, maka ayam menjadi bersama kita. Jadi kita yang memimpin ayam. Cek urang, ayam umpamana 6 tidurlah kerek. Jadi kita alam mah, mun alam jangan ngawaro bercan ketemu gitu. Kalau alam belum nurut kepada kita, berarti kita belum menembus alam itu kepada Allah. Ente saya ngecek diri hasil dikir begitu, cekan aja. Api itu panas, dia itu kawan, wataknya panas. Ketika kitanya ya kita kawan, dia juga kawan, maka dia membakar kita. Tapi kita bisa menembus dengan kalbu kita, menembus api kepada Allah, maka dia bersama kita. Nabi Ibrahim rumus. Jadi geus ngaji hikam euy, lamun ngadengin nu hebat-hebat para nabi teh rumus gitu, selalu gitu. Rumus. Nabi Ibrahim bisa gitu, urangnya bisa dak gitu. Coheg ning teu bisa encan keur ngolah heula. Ilmuna mah geus kapanggih. Kenapa api jadi tidak panas? Pan selalu ya narukuni barda wasalaman Ibrahim. Selalu ada rahasia yang tidak dibuka. Saking pusing Numrud, maka akhirnya dibakarlah. Bukan dibakar nyeun api unggun tuluy dikurusukeun ku sampo lain. Atuh lain Tuhan, pan sama si Fir'aun dengan si Namrud sama wataknya, mempertuhan diri.
rakyat itu dijadikan makhluk dia gitu. Lain kia sok meuli suluh satrek, bukan begitu. Seluruh rakyat harus mengumpulkan kayu. Tisa negara dibubrugkeun sagede gunung. Tuh satrek mah 2 poe ge beak, apa nih 40 poe itu beak. Ya kalau tidak gunung seperti gunung gede 2000 meter, bukit lah. Gunung kecil 300 meter pemaluhurna tuh. Da itu maca tafsir gede mah Kang. Uraian nu kieu mah. Pan urang sok ngalap cukup ku Jalalain wae sih. Jalalain teh jurumiyah gitu. Tafsir Jalalain setingkat jurumiyah kalau di dalam nahwu. Tafsir dasar. Ulah teh Jalalain acan. Hek baca bereskeun Jalalain teh tiba-tiba hati ka Anas teh. Sagede kitu meuni eleh ku beurit kana opak. Beurit ngakan opak kuat beak. Sadus. Kretek. Urang kana Jalalain teu neurak. Geus poho deui da cenah. Da eta teh ilmuna keur batur teh apaan? Ilmu keur batur mah teu kudu loba-loba teuing teh. Cek anak kilang bara keur batur. Kilang bara keur sorangan keur batur ilmu. Da saeutik keur batur. Tafsir Jalalain jeung tafsir Munir, tafsir 4 jilid, tafsir 10 jilid keur ibadah sorangan mah teu mah. Ayo ibadah lain keur ungkad-ungkad salat lain keur jihad cara para nabi gitu. Gerang ngomongna. Kitab Salomari teh keur mencetak diri saya cenah cara Nabi Ibrahim itu atuh. Bisi ditu teh ka Nabi cenah cara Syekh Abdul Hasan Syadili, cenah cara Syekh Abdul Qadir Jailani, cenah cara Syekh Ahmad Al-Kabir Rifai, cenah cara Syekh Ali Al-Buni. Cenah cara Ibnul Arabi, cenah cara Sunan Kalijaga, cenah cara Syekh Hidayatillah, cenah cara Sultan Maulana Mansur, ku Syekh Ahmad yang rujukan teh. Tingali mun ente jarah jeung anak ka makam mal teh sebel ente. Mun aa ngilu jarah jeung anak aslina jejen jarah mal teh sebel. Assalamualaikum. Sawana mah teh ilaha rutin Nabi. Manehna teh ngajepat di jero kubur, urang datang ngaduakeun, engelin kitu. Gak ngabedega beliau. Janteng nangtung. Diimajinasi we teu katepon teu. Dikira-kira we. Berdasarkan wala taqulu lima yaktul fisil amat bal ahya Qur'ana. Berdasarkan Gausul Ibad, berdasarkan Syafaidul Haq, cek kitab Syafaidul Haq, al auliya'u para wali keur jumeneng keneh mah tepati pul membantu orang yang minta dibantu teh sebab dia sendiri banyak tugas. Kalau sudah wafat pul membantu kita. Kusapa ngentana ngenta rezeki, di badanna rezeki samet. Coba ngentana yang cara salira gitu. Syekh atini ma takallah. Mun Anda ngadengi anna jarah ka makam para wali, diperhatikan kalimat per kalimat, pasti pika sebeleun. Assalamualaikum ya wali Allah. Nahnu sa'irun bisya'war bagutukum. Ghafarallahu lana wa lakum. Kedua. Ya. Jadikan saya seperti salira. Tah. Ya saya busiri di Mesir. Eta teh amin tata kuri jironin. Burdah teh makomna. Tang kalinya jangan pernah berpandangan jarah kalinya kau jarah jatuh kena jepat. Mun kuburan anak kuburan si jajan borok kokok pek kirim kulhu cing lo pada balangsak di jero kuburna gaing. Ai kanu kitu mah cu. Kecuali mun maneh Wahabi, kecuali teh mah Wahabi. Anak buah Inggris ya Wahabi. Mun ahli sunnah ya mah mun NU bener. Kalau Anda NU bener datang tadinya berimajinasi dikira-kira ku hate mantenan nuju
calik atau ngadeg bari gumujeng. Imajinasi we ngahayal. Aya ngahayal meunang. Nu teu meunang teh tahoyul dalam arti ngareka-reka ikan itu na bohong eueuh dasar. Dikir ge make tahayul. Dikir terdekat urang nu diamalkeun ku urang eta make tahayul. Hajengan tahayul kumaha? Tahoyul, berimajinasi. La na dikadiekeun, lain ditulis ku sepidol. La henteu bitahoyul, dikira-kira berimajinasi. Tahoyul teh, ieu urang tahoyul teh jiga kana jurig wae deui. Jadi aya anu galak teuing ngomong teh kitu. Tahoyul teh tina khayala. Berimajinasi nyebut. Goreng sote tahoyul mun jorna kana jurig nyiliwuri setan marakayangan berasna kana nipu. Tahoyul nu teu meunang. Berimajinasi. Ya. Deus urang teh. Rengkuhna sopan satun ajrihna teh. Kos ka nuju menang teh we. Da memang ju menang. Bah, anam. Lain sekali, 2 kali, 10 kali, 100 kali. Yang harapan problem-problem geus teu kuat ku otak, teu kuat ku musyawarah, teu kuat ku majelis ulama, teu kuat ku DPR, teu kuat ku pemerintahan, teu kuat ku bupati. Ieu teh deus ka Makom Maulia. Deus lapor. Nuhun abdi ngalaman ieu kedah kumaha? Gedog di dinya. Deus ka mantena balik. Mang tahun-tahun hayang boga madrasah anu permanen. Bilik deui ngabangun. Balok kolonongan deui pisuluheun dipake bahan bangunan ku anu banding ku balangsa. Ieu madrasah. Gigirna ku batako teh di plester. Hayang caang kawata. Kawat ge lain malah ku awi we direngrang gitu banding ku balangsa di nagreg. Hayang cara batur. Bangunan anu permanen lompat ka ditu. Minimal 3 poe. Yang baik jarah itu seminggu. Imam kemana ya? Imam Syafi'i anak didinya tuh. Ngagoler. Diseup ku anak tampak dampal nanti. Saurna matam tilas dampal Rasul. Ya batu nu aya telapak kaki 2 dekat situ. Wah, sedot teh. Paduli teuing ku batur disebutna naon ge. Da tidak mempertuhan batu orang mah. Naon bedana jeung nyedot irung heuh, nyedot leungeun batur. Ucecewok beutik. Rek saminggu di ditu. Kenapa seminggu Pak Jajan? Hari cuma 7. Teu mustahil saat ijabah teh pasna di poe naon. Tak dipulkeun ti isuk 24 jam full. Tidur tong bari ganeng di luar euy. Ngobrol, tong bari ngobrol. Ya. Pelan-pelan aja. Ya, baik. So. Jadi dah suka ganggu kayak kita. Hese teh ngomong teh. Baik, tekan naon teh. Nu hese teh panepakeun anak ka maneh kitu teh. Paneta. Ai lalajo anak mah babari di dinya. Lalajo tapi tepak. Penularan wes. Bate ngabubur ge gitu. Kadinya kan sore kahalang. Baik. Ya. Kenapa 7 hari pajajan minimal ijarah teh? Sabab poe ngan 7. Kita ini walaupun punya jadwal saat ijabah, ngaranna ge saat ijabah susuganan dipulkan aja. Ayat kursi 170 paling kurang. Sholawat 100. Pokoknya full lah. Dari jam 1 aurat sampai jam 3:30 full. Naon bae. Kiai-kiai Bogor tas konferensi aya nu ngababad hasil konferensina teu bisa dilantik. Oh, adat-adatan ka ditu ka dieu. Eueuh nu nulungan datang deui ka dieu ngabreng. Kiai nu kasebut sorbana ngagaya bagti ka inung suku teh. Ai gaya bag sok kaledeh di urang mah hareupeun bodoh. Dalam rangka upin suruh duit.
Dan memenang pakai kekelepekan. Ngabring ka dia kiai kudu kumaha. Cinta ente mah. Jangan menangani masalah Anda oleh Anda. Kullu syai'in anta talibuhu bika asir. Sesuatu yang Anda cari oleh Anda pasti sulit. Wa kullu syai'in Allahu talibuhu yasir. Tiap perkara ku Allah diurusna babari. Maka judulna kumaha ngadeukeutan Allah. Kusabab urang aja mah teu deukeut, urang deuketan kan udah deukeut. Kun ma Allah. Fa ilam takun ma Allah, pakun ma aman kana ma Allah. Mun maneh teu deukeut ka Allah, deuketan jelema deukeut ka Allah. Fa ilam takun ma aman kana ma pakun ma aman kana man kana. Kareta api teh nya ta kamari. Hejarah curah. Bawa ku anak ka Cikunul. Ya amalan anak sagea. Dar. Da cek baturana incuna teh cek kuncian pengersa beli bade dilebet sok adekeun kuncina buka yo urang di jero da sebenarnya di luar di jero ge sarua we setiap data dina ge bangunan tong sok kapangaruhan teh ku tempat nu kitu abdi mah dilebet ta da baheulana mah bangunan teu lebet teu luar baheulana ge tong sok kapangaruhan teh ku belak tu kitu kebenaran ka jero dan Gusti di jalan masa rombongan 10 orang lebih teh di bawah ayat kursi 170 ke menika ieu kiai teh buka pesantren teh tukang guru kitab teh aya urang nu mantuanana toh-tohan beunta anu dibantuanana geus maledog ge jadi lolobana lain pemimpin pergerakan ulama teh lain ngagedekeun batur lain kumaha carana yang musak itu jadi panggedena gitu lamun aya batur nu rek ngaliwatan pek-pek gitu insyaallah anak mah lain gitu anak sagede kieu mun anu nyamperkeun ku gede-gede ke jelema cenah ngaliwatan pan pagawean digarap urang jadi genah pae dah yang jadi pangrajaan naon nanti diajak mawirid sanyannya lah kurang tinggal itu beres orangnya balik coba mengal ya dang sareng kana ku dibayar urang nu mantuan urang nu mayar aing mah nyaho sifat ulama-ulama gaya bab teh geuning kitu cing gaya bab jebrog tadi didik akhlakna teh kan sakudur cium tangan akhlak teh ngahuap henteu segede-gede beureup nu akhlak nu kitu mah teu pati akhlak ka Allah adab ka Allah beres teu kungsi saminggu turun SK di meja kengeng SK teh nya cek aing ge ku ka Allah keun ayeuna naon diskotik teh apa geus diterangkeun nya teu kudu 2 kali nerangkeunana mun boga urusan ka Allah keun cenah ku Allah tong ku urang capek ya ku urang mah sakadarna lah keceplak-keceplungna gitu yang menangani secara serius dia kun berbeda Nabi Ibrahim teh tadi lain api unggun kos pramuka lain seluruh rakyat mengumpulkan maka digunungkan menjadi sebesar gunung kumaha Ibrahimna nah orang kusrukeun wae kitu jejak bukan pakai manjani itu tali datu kain panjang ujung sana dipegang oleh orang di bukit sana ujung sini di bukit sini Ibrahim disimpan di tengahna di alung boyong dua ting make 1 2 ting teu ana asap katingalina maneh kapangaruhan teuing bohongkeun deui kitu nu kituna camblangkeun 2 3 push kalau da can aya helikopter lamun aya helikopter mengapung gudug-gudug pluk babari ieu make manjane
kayu itu kaon, api pun kaon. Sayyid Ibrahim bisa menembus kaon api kepada mukawin. Maka jadi terbalik. Bukan api menghanguskan Ibrahim, tapi Sayyid Ibrahim memadamkan api. 40 poe cicing dikir hopi wirid. Beres cek. Eta ngagugudang nasional. Decan aya kebakaran 3 bulan urang. Kebakaran hutan paling. Kebakaran rumah enggak ada. Paling 2 jam 3 jam. Iya 40 hari ya. Bisi salah ngomong. Beak. Si Numrud joget itu udah pesta itu, pesta kemenangan itu. Ya kira-kira cep pengikutnya Ibrahim pae, gitu. Di papan teh ku anak, atoh teh, siang ngelehkeun kiai. Selesai padam api, ngagidig deui Ibrahim. Jangankan pakaian, jangankan kulit, bulu satupun itu rumus. Sekali lagi, bukan dongeng. Ngadengin Yusuf, ngadengin Musa, jenah. Jadi rumus, kabeh bisa jadi Musa, bisa jadi Ibrahim, bisa jadi Isa, mangga gitu. Tawaran dari Allah, rumusnya begini gitu. Alatnya zikir. Assalamualaikum menggunakan Sayyid Ibrahim masuk ke istana Numrud nukur pesta kemenangan. Kira-kira lah lamun ku bahasa Nagrog. Namrud. Halo. Ting halo ting teu. Saha? Iim Ibrahim. Cep Iim. Pancet guys modar. Itu kumaha teh Iim. Baruk teu kerel-kerel di belum salina teh modar. Arek kumaha tutung. Sabab kaon dengan kaon bukan api menembus Ibrahim menembus api. Melalui api ia makrifat. Cek sana atawan tuntoi. Cek bahasa orang nama ulah tutung lah mending sideang lah raos hanut kalakah pelem di bolem teh sahan kudu bisa gitu. Siapa yang harus bisa begitu? Mana orangnya? Punya ilmunya? Geus ijazahan? Kitabnya lengkap? Tinggal masapa perjalanan. Harus selesai oleh Anda? Tidak. Cukup startnya aja. Hanya beberapa meter aja. Engke datang naon? Petakeun tuh saeutik ngarah rame. Wing gitu ngomong. Jadi budak ke resepeun dengan urang teh resep ngaji aja jajan baru budak ke karieu gitu. Lamun budak kahartieun kamu kolot teh. Ukuran teh ngaji. Yang budak leungit kolot lapur. Ayo diharap karya. Macam berapa jadi pikeun kayaan. Urang sadayana pikeun kayaan ningkatkeun. Pikeun kayaan ibadah ka Allah. Urang sadayana teh supaya pikeun kayaan. Gusti daya tarik. Eta teh kaciri teh kungsi wiri robis rohi teh jelema teh. Can pernah diasah letahan. 40 poe akeh. Aya ijazah akeh. Engke bari manakiban ijazah kabehanana ge. Bari manakiban ke tas asar. Tong wakamulih manakiban heula penutupan supados disebrot heula ku para arwah para aulia. Sibu heula. Sibu. Kumaha teu hadir? Ai teu hadirna karana udzur lain karana kedul manda kaangseueun ieu ku aulia oge. Ya. Tuluy anak yang ijazah ke coba beradua ke sarira goreng bawang kita doa teh da intina mah geus dikir
Rajana amalan la ilaha illallah. Ngos. Ieu mah bilih bade digoreng bawangan, dikurupukan. Nya jadi camplang. Geus manghikam sebenarnya mah. Hizib teh jadi camplang. Jadi teh aing Saifi teh bala. Teu Saifi mah suruh jeung kunut. Tolak bala. Ibrahim tadi teh. Rod. Nuker ngahuap keur pesta murag. Meureun nuker joget eureun heula. Ibrahim datang deui, oi. Kacau pesta teh kacau. Akhirna cek Nomrod diadu saja aing mah. Jadi eta ginding deh kah ajengan Hasan urang kitu yeuh yang harapan kelompok dolim tau nyebut pemerintah dolim maneh insyaallah maneh nyebut pemerintah dolim engke urang bisa ngajawab maneh teh hayang teu kapilih tuh nya kelompok beuting urang dolimna tuh ai berbahasa kontrol gancangan tak ku yasin tata mah ngontrolna kitu mah ku yasin jadi otak urang dicerdaskeun kana ngontrol rek ngomong teh teu kacaletot henteu mantakana tek khutbah anak di Mabes TNI. Bagaimana sudah diedit? Sudah. Bagaimana Pak? Berapa alinea yang diperbaiki? Tidak satu huruf pun. Nda orang memeh ngomong guys. Dikontrol. Ini ketika saya khutbah di Mabes TNI. Sampai sekarang abadi Pak. Silakan buka. Khutbah dengan jajan 1430 Hijriah. Mabes Padoman itu untuk Indonesia. Nomrud jago teknologi. Jago teknologi waktu itu. Waktu itu belum ada pesawat. Kalau mau terbang pakai burung. Burung besar. Supaya burungnya besar ada taktik. Supaya burungnya cepat terbang ada taktik. Yaitu diumpan dengan makanan. Ya manuk yo, manuk gede toh segede yo. Kahakanana daging. Pegang aja galak. Tumak lah naon lah tojoskeun ditungtungna naon daging makanannya panceleng manehna ngudag ieu terus ka ditu ngapung ka luhur itu taktik Nomrud jago teknologi waduh terbang can aya nu milemkeun ieu mah Nabi Musa mah geus aya nu milemkeun Mustafa Kamal ini belum nih kuduna urang nyeun film sok ana bisa nyutradaraan jeung nyeun paling 10 miliar lah maraban pemain penuh tanggal teh nyeun film tuh ya skenario bisa kuana tuh Kang Usu kemarin di Purwokerto saya diundang ceramah itu masuk di film dia apa itu ketika bukan pode lah judulnya sok da anake ieu lu nyisip di beberapa film kan bae lah gitu-gitu wae. Asal lu jadi pemain lila we, sekedar kata mung ceramah, enggak apa-apa. Pembelah dada nu teh heula, ini nyeun di hiji deui. Malah rada hareup teh. Ar-Rahman. Naon Rahman nih? Hilap deui mana pohon orang-orang. Tah, syuk. Ngono. Mun ditanya, "Rud rek ka mana? Rek modaran Pangeran Ibrahim." Ya. Si Ibrahim teh boga pangeran tetep paingan atuh gagah kitu ku aing disikat. Dia bawa panah. Sebelong bentora di panah ka luhur. Ai Allah deui sok aya heureuyna Allah ge. Cek Allah teh Jibril apa ya Allah ambil panahnya tusukan ke ikan di laut cokot ke Jibril lamun di film kan resep ya tak jelema jangkung gede malaikat gagah jangan ambil da teu kudu numpak mobil heula ngojek heula kalau teu gitu bumi di depan malaikat sama dengan pisin di depan kita. Ya ayyuhal muzammil itu kan ceritanya Nabi Muhammad melihat Jibril asli ngahod-hod
Nabi Muhammad. Kalau Anda melihat Jibril asik mati, saking kagumnya. Kenapa kita tidak diperlihatkan? Namun diperlihatkan, paeh orang. Nabi Muhammad wae ngagib di kiai wal muzammil. Qumil laila illa muzammil. Muriang, kunaon? Aya ningali cara budak jeung budak. Kunaon? Aya nu kieu. Eta ningali jurig. Agak sesok papanjangan ngomong dia. Itu diceritakan nyaah ya rumus butik maneh mah tipe Ibrahim. Saya meraba-raba Anda tipe mana? Semua orang itu ada tipenya. Semua Pak. Raraba ku nyalira. Anak ketinggalina mohon maaf. Tipe Yusuf. Lain kasepna lain. Perjalanan hidupna seperti Yusuf, dibebaskan, dibubuskan, dicorekan dulu, diasupkan ke jero kamar berapa. Dihina ku sararea, disalahkan ku babaturan. Tapi lila kalila pecang hul teh. Dipibogoh ku Juleho. Pada ngehina, akhirnya naik jadi perdana menteri. Mimpin negara. Bangunna mun diangse-angse diandal-andal. Rada aya tipe Yusuf. Hege tipe. Jadi Nabi nu 25 teh eta teh naonnya disebut gitu teh. Rujukan. Hege bakal kerasa salira. Urang dicara Ibrahimkeun gitu. Jadi nyaritakeun teh lain ngadongeng nu baheula. Aku adalah duplikat dia. Cus dibalikeun deui panahna. Teu diomongkeun da ngajeleger ngomong itu. Ruda panah teu kitu. Terus ngucur getih. Surah Rabbu Ibrahim yamut. Pangeran Ibrahim paeh ku masih Ibrahim. Ngomong ku Nabi Ibrahim diantepan pisankeun cenah edan cenah. Ibrahim kekeh wae teu daekeun ngaku pangeran. Kekeh wae nyebut salah. Ngadakwahan wae tungtungna Ibrahim urang perang jeung aing. Jadi eta nu geuning teh. Panglima perang sanagara malah raja ngajak perang ka hiji jelema ceuk nu hiji jadi sok ayeuna lamun ya dandim naudzubillah ya umpama urang cicing di negara kafir umpama kepala tentarana ka maneh perang sia jeung aing Pak jangan Pak. Aduh Pak, mohon ampun Pak jangan. Tipe ting Nabi naon sok itu. Nabi wir. Ieu mah ku panglima sagaligus raja sanagara. Ibrahim perang jeung aing hiji manehna boga-boga jutaan tentarana. Babylon. Irak ayeuna. Cek Ibrahim jadi perasaan yang ngeper saeutik mah aya teh ngan tadi teh maripat pan jadi keun ya Allah cenah kumaha teu langkung cek aja henteu make ya Allah ya Tuhan kami akan ditangkap tolong kami ya Allah. Ustaz da caket ieu lah sok dikumahakeun ting kitu ting teu ngakuruh keur ereng-erengan panas poek cuk sararea hujan naon pasukan reungit one by one satu nyamuk satu tentara ndade bede teu dirawat heulan si Numrud dulu itu menang tarolol eta tentara kalah kahara rees buku paeh ati ngomong gitu ting henteu hayo he gitu tadi ada datem eueuh nu ngarang kitab komplit cara bieu ngomong kayak gitu tapi jelema cenah geunaheun ngadengikeun ieu lalakon da diomongkeun ku lain mubalik profesional mah pan kieu salajengna Nabi Ibrahim ditantang perang ku Numrud cek Numrud hayu Ibrahim urang perang hayu
lain rawas kala kaseri kan geuning sia. Ayo. Keur meujeunna kitu maka aya ngaguruh di langit. Nu ngaguruh di langit teh bari hideung ngageblek katingalina. Tuluy hiji-hiji eta reungit teh nyocok ka tentara. Tuluy pararae. Agitasi, dramaan, Teta matak anakku batur disebut unggul. Maneh kurang rek dilatih. Eta teh tanggal, cu. Kira-kira punten 40 pertemuanan. Tiap salapan ka dia 40 bulanan. Berat tahun 3 tahun. Beuting aya pitulung Gusti Mamal. Dilatih ku anakku mah gerak leungeun, kumaha reret mata. Kudu dilatih. Jenazah teh maneh lalajo urang teh tadi. Cak maneh nu naek. Meureun jelema teu meninggal lauk. Mantak aya paribasa mubalik ditinggalkan hadirin eta. Hadirin tong kamarana mana atuh? Cing seuri hadirin. Munya kudu ditawaran. Geus. Tika naon bieu teh? Kan ada yang satu itu ya. Sayhuna nyamuk yang paling tua. Mohon maaf tidak menyinggung siapapun. Matanya hanya tinggal sebelah. Nu hiji dia geus teu. Ki rek ngalu perang ki, meureun kitu rek di teu. Rek kaki ngiluan diajakan. Ki arek ngaliwet, arek ngurus bedieu. Aku mah ditugaskeun. Barangkali Aki punya keinginan. Aya sih. Hayang naon? Aki mah hayang ngajaran Numrud we kumaha tah. Aing ku resep mujahid gitu. Lain cara aki-aki di lemur urang. Ki urang ngabangun masjid yuk tong di babawa aki mah geus. Ki urang hidupkeun salat tahajud tah eta cangkengna geus teu kuat. Atau aki orang dikir we dikir teh sieun coplok sirah aja. Aki-aki tampil dengan suluh. Geus. Si aki jago. Doh ieu. Nupang lemahna justru ngalawan nupang jagoana. Bidak ngalawan raja. Jagoan tua ye nyocok sekaligus aki mah moal bisa racunna geus rada mintul. Aki marek nyoba bermain poe sedikit. Ngiang. Cek Numrud, "Hat. Aku di sini." Ngiang. Mengajar sia. Disabet ku pedang hese. Teng disabet teh henteu mah kira-kira kumaha geus lila diheureukeun asup kana liang irung geus kamari dicaritakeun ngan bangun dada poho kitu set kana irungna da moal teu kikituan da moal tong kajiran sia goblok tong kajiran kadang jemetakeun ana aya lehoan maneh kontrol heula nyawa jerotek di toharup. Aduh punten leho Numrud gak telah. Lain. Waduh. Cerah. Ku sabab di tenggelan kalakah jeri tuntuna digebugeun kana tembok. Ciagur. Berbunyilah semua tembok dan batu. Asyhadu alla ilaha illallah wa anna Ibrahim khalilullah. Terdengar suara asyhadu alla ilaha illallah. Artina rud iman rud. Moe mending pae. Agus pae mah geus kana hikmah deui. Malam tasadil mukawina paida sahitahu kana tilakwan maka. Jadi nu matak Sayyid Ibrahim sagala teu neurak sabab si itu dihodamkeun ka anjeunna. Lamun urang teu nemus ka Allah, urang jadi hodam itu. Teu pate hese nangkep nanya. Henteu. Bisi sukan poho lima telepon SMS biasa.
rada hilap deui tah hikmah nomor 283 nya. Ya, lanjut. La yalzamu min thubutil khususiyati adamu wasfil basyariyati. Henteu kudu jelema anu khususiat geus hebat teh kudu leungit sifat kamanusiaanana ceuk kana geuning. Teu kudu overacting. Kumargi ieu tos ngawitan aya warik-warik ti Gusti. Aduh ayeuna mah kedah nganggo jubah putih wae tiap poe panginten abdi ieu. Duh di udang ieu sagede tol. Solenangkeun. Tasbih sagede-gede nogasieun. Misik digejrot-gejrot magi itu sudah benten teu kudu kaluar tina kapasyariahan biasa-biasa aja. Rasulullah oge nikah, Rasulullah oge tuang, eleg, malah Rasulullah eleg teh sok rada nyaan teuing di Rasul. Boro-boro nyarios wa kulluhum min rasulillahi multamisun gor paminal, Pak. Dos paminat dia. Naon teh? Qaulala min huwala nami teh. Memehna Abaropi kolila minhu wala na'ami. Cemah urang poho maneh poho. Kangjeng Rasul teh paling bener ngomong la jeung na'am. Boro-boro ngomong serius nyarios seriusna elegna ge bener wae. Teh kungsi eleg ngaharian nini cek nini aduh kudu matakeun nini anu mah tadi aki-aki Aden Den Jungjunan wawuh kan ini teu ting kitu ting teh ya ngan kudu rada genahe perolohna wawuh mama urang pasirnya nya aya naon mah aya naon make tunjuk tanya ka abdi Den kieu Den sanajan nini ieu bututnya tapi da hayang ka surga nini ge Den Ma, eueuh nini di surga mama eueuh sakit. Harita mah teu ngambek. Balik kai mah cungkir balik. Ngagadeng ku tataga. Teuing nini. Can pura buak ngompol heula buak. Teuing teh nyaho pokona adat-adatan. Tata eta basariah Kanjeng Rasul. Ada sahabat lain yang mendengar ini ngapre ngadat gugui ka jerikan assalamualaikum ya Rasulullah waalaikumsalam naon Gusti panuhun Gusti naon gitu ini tedekeun repet teu nya ku dikecapkeun anak kitu maneh ge ka pancing Pak keur mah hate kana hate gitu nah kunaon menang nanti kayak bokeh cerit menang epes mer nih ting gitu ting tuh nang epesan apaan Gusti nyebatkeun nak ngomong naon kaula nini mah moal ka surga gitu cek saha ngomong gitu kieu Gusti lah urang ieu mah urang naon teh komprontir lah urang tepangkeun daripada jadi masalah ya ribuh ieu nya ka dieu kitu ninina dongkap ini rebeh ting gitu aya naon mah meuli bawa ke surga aden mengenak sorangan wae nini wali bawa nini lain nini moal ka surga di surga mah eueuh nini mun nini ngilu ka ditu jadi 17 tahun oh gitu. Jadi nini kumaha jeung abdi di surga engke. Wah, hari kitu mah tuh ting nyingsatkeun androk teh. Eta pantes nini bedewi. Bangun tetep puguh cabak. Loba carita. Nu paling menarik tina Riyadhus Shalihin saha? Sayyidina Jabir. Waktu perang Uhud Honda. Perang Honda pasukan Samet nurek nyerang badak cek Salman Faris aduh Gusti mah kudu make parit lah make parit digali supaya manehna teh langsung nyerang wah ya tuh urang ngagali gitu ngawaro Rasul mah anak buah gitu terbuka sanajan mantenna lebih cerdas tapi
Malah lamun batur boga pendapat gancangan ku anjeunna dikaallahkeun. Muga-muga ieu pendapat jelema sing bener kitu. Carana ulah nyaho naon maneh? Teu ku miheulaan akang. Ngadang uyah lah akang. Apogoheun sama tukang kan uyah surudut. Tarima, tarima. Perbekalan beak. 3 poe 3 peuting 1000 sahabat tetuang teleut. Ai Kangjeng Rasul meuni gumujeng we. Ai jol teh seorang sohib, sahabat teh heulanan ngilu kana bahasa salah heulanan ananya heuh. Ngarageunah kana ceuli manehna heuh. Da ceulina ceuli salah. Kudu geunaheun ngomong. Cek seorang sahabat, "Gusti, lapor." "Ya, ada apa?" "Di galian kami ada batu besar." Ai batu besar tadi ditu mah ngagebleng seperti sagunung batu gitu. Lain cara urang ngagali tanah gorehel 2-3 siki. Batu, ada batu besar. Atuh kedah nama Kangjeng Rasul teh. Bari jeung manten lagi nuju lapar. Kieu patesna nyarios teh. Atuh kumaneh pigawe pana akang capek. Gusti, ada batu besar, kami tidak mampu. Anal amil. Biar saya yang kerja. Ainal miwal. Mana linggis? Miwal. Sangat gede, ya Gusti linggis. Mujizat pijil. Sakepruk. Jadi lebu. Beres pegawai. Naon sabab Rasul bisa gitu? Mujizat kudu ngerti prosesna. Sabab Rasul bisa nembus batu ka Gusti Allah. Tadi teh kun kawan kain. Wih deui tarajo Jabir. Kudu dipetakeun ieu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, wahai tuanku, ada apa? Saya punya gandum sedikit dan punya anak kambing. Cukup untuk 3 orang. Bagaimana menurut pendapat? Oh, mau disedekahkan? Iya. Masak. Masak saja. Tapi sampaikan pada istrimu, jangan dulu dibuka sebelum aku datang. Cik Jabir, ya, tapi jangan lupa ya Rasulullah. Nah. Kita kacipta gitu. Cing bisa metakeun teter. Berbakat jadi bintang kayak gitu teh. Cara Anthony Quinn, Rambo, lain ya, hari maneh. Ngamarukane bintang film nu hebat teh ya. Yang namanya si Bunyamin S-nya hidungnya. Bidang danan kasep shot teh. Sing apa dunia teater. Anak tukang kieunan. Ngaran drama anak geus jelema ribuan nu nonton. Tetet drama Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, Nabi Ismail. Barang rek dipuncit. Bedogna bedog asli. Dipapadkeun kana awi. Barang rek dikireselkeun jelema cing galakna luar biasa. Padahal si dadang guana dilatih ngahilikeun bedog. Bedog asli jeung bedog kai. Cek nonton. Ulah. Digeresel teu nurak. Jadi takeun jam-jam nata. Orok nata Ismail kikituan sukuna. Padahal kuana disediakeun make gentong di luhur. Make selang dibuka lagi disur. Zamzam. Lebah nu kitu mah keun bae lah. Seni teh. Seni. Ai ngomong beuki isora geus peura isora waktu geus rek beak heuh. Bae. Tika naon teh beuteung podi. Tong sok loba teuing ai ngomong itu buka dengana. Masa? Tengkit penting teu. Ceklas. Nyi saur Kangjeng pencit teh teh. Kada di urang mah aya kebiasaan awewe teu meunang muncit heuh. Aing nyaho. Supaya muncit kudu ku mualim kabeh. Laku batur kada teh alangan tahulu. Enjadah sia.
Cek saha we teu meunang muncit. Di urang aloba teh aturan muncit teh. Waduh. Kudu bismillahirrahmanirrahim. Lain kudu bismillahirrahmanirrahim, kudu nu beriman. Bismillah mah sunat. Aji deui geura ngaji bajuri geura tengahna lain takrib sisina wae. Ngan salah paham. Dicokol ku genepan di urang nu nyokol suku nu nyokol coli. Punjit supaya teu erang enta suku engke. Tinggal di Arab, cokot tombak cili, dompet. Hararese durung. Malahan rek kurban teh kudu diuntungan heula, tuluy disorbanan. No. Eta teh anak hormat ya, saya hormat ya gitunya. Tapi mohonlah sebut saja itu budaya gitu. Tong disebut syariat. Kita mah dalam rangka urang Sunda ngamumule syariat gitu. Ya sudah. Kang tos asak. Kang uningakeun ka pangarsa. Da tadi kan mesti omongkeun ku urang. Bejaan deui nya. Ulah waka dibuka ka deui. Udah ini ke proyek yo, proyek Honda paling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, tos beres. Nya. Ta eta dina barjanji disebutkeun. Rek kumaha butuhna jungjunan kana dunia, lamun teu aya anjeunna ieu dunya moal aya. Patuangan diganjalna ku batu, naon sababna? Tos antel ieu kulit payun kana tulang tonggong. 3 dinten 3 wengi tekor mah hiji-hiji acan. Sahabat ke sarua lalungse jihad teh. Ai sia rek jihad teh ada beunghar menang rada burung. Yuk justru ku lapar ridho Allah kabeuli. Mantak kana ngahajak-ngajak puasa teh ngahaja lain teu gablegakeun mah. Juguhan batu ribuan ge bisa. Tapi kunaon ajangan jajan sorangan nahan. Da kudu dibeli ku lapar. Mesti dituna eta. Mari kita berlapar-lapar. Hajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek Rasulullah. Waalaikumsalam. Perhatian. Mohon didengar oleh seluruh pasukan yang sedang mengerjakan hondak. Perlu diketahui, saudara kita Jabir telah menyediakan konsumsi agar semuanya istirahat dulu untuk melaksanakan makan bersama. Terima kasih. Wassalam. Nges cicing sia. Kacipta eta kekerepekanan. Kos urang ning rek datang besan, omong rek 20 aijo 3 basa. Patu bocah bagus sih. Nginjum ke tetangga, yo tetanggana bedegong yo. Kacipta eta kekerepekanan saya Jabir. Ai sahabat ada sahabat ge loba tukang heureuyna cara urang. Kira-kira sih mun make bahasa nagrog. Nyato. Teng kitu teng henteu. Urang papan teh sewanya. Kan makan. Jabrak regu 1. Hop, jalan. Terus 1000 teh sakieu. Kurang lebih ngabri. Tarojo Jabir ka istrina. Tewas celaka. Nyi celaka. Naon Kangjeng Rasul pupus lain? Ringrangna ka pimpinan teh. Ringrangna ka Rasul teh. Leuwih ti ka diri sorangan. Hatta yakuna Allah wa rasuluh ahabba ilaih. Leuwih cinta. Pupus lain Kangjeng Rasul. Lain naon kabeh ka dieu. Alah. Mari geus kieu atuh itu. Jawab Gusti Rasul bari gumujeng. Assalamualaikum. Ari ama kumaha pangarsa Aisyah akang teu nepikeun urang make bahasa Jampang geunaheun dipake rawas mah pangarsa sada Haji Halimah majikan Haji Soleh pangarsa
dupi akang teu ngadugikeun nya. Naon? Pancek abdi ge tiluan naon nya ngabejakeun teh atuh geuning geus cicing. Allahumma barik hadzal ta'am, dibuka oleh Rasulullah dan dijamah barik hadzal ta'am, ya Allah barokahkanlah makanan ini. Mantak anang keur ngijazakeun sholawat ka salira arah eta. Najan maneh kadang saur ge 2 kali. Teu amet henteu atoh. Apana aya nu dieu ieu? Lain dong. Sumping Rasulullah di jamah. Ruhna sumping teu kajauhan. Make jeung teu percaya sama aduh, anak buah Wahabi sugan ieu. Regu pertama dipersilahkan masuk. Pangarsa heula atuh ti payun. Moal kena batur heula. Pirahku. Akan rek istirahat heula ka ulama. Dengekeun pimpinan. Lain ustad pangheulana nyeropot. Rakyat belakangan sesa subuh ka karek. Nye surudut. Sia mualim ge moal. Pang sebel-sebelnya ingat ke Ustadz nusok gitu. Kunaon mun aya acara di pendopo bupati sok ngenta santri Azainiyah. Lain agul terkenal beretika. Mun aya acara di ditu pasti. Assalamualaikum balik nyuhunkeun santri 30. Geuning ti aa tos mafhum lah. Sabab ti dieuna mula ku aing geus dibopetahan. Awas ya mun nyatu di pendopo ulah gede. Tanyakeun bener. Nyatu etika disebutnya, lain nyatu lapar. Daang lapar mah dikobong, ngaliwat cacing loba. Di ditu mah jaim. Sok aya ti pesantren sajian, santri muda tetuman manggih nuhun. Sok piring, sok sangu, metung. Kurupuk naon segala rupa. Ngadaangna teh sok nyaharep kana tembok. Santri calon ulama ai di dieu mantong da ngerti kan di dieu biasa we. Ieu mah di ditu. Ieu pi kasebeleunana kaum santri teh. Katembong laparna. Ya sudah. Sampai dia aja euy. Tanya. Saeutik dana santri we. Ke balik jangan wawanta orang Garut tanyakeun. Pasti kurang semprot heula kabeh. Awas. Ngarakeun sia santri aing. Di ditu teh cenah santri aa-nya tuang pan sok paruasa cenah. Jadi maranehna. Jadi aya wae meureun ti Gusti barokahna. Padahal datang ka imah mah duh ke udara amri. Paduli teuing. Cek Rasulullah, masuk regu 1. Dibagi we ku petugas. 1 2 3 4 5 6, 7, 10, 20, 30, 40 itu alhamdulillah. Alhamdulillah. Kacipta terabna 3 poe teh teu daang heuh. Ieu boga daging kambing muda. Hipu jeung tulang-tulang apa kambing muda. Tak aya sate kambing muda. Ya. Oh. Ting kitu ting tuh. 100, 200, 300, 400, 500, 1000. Akaltum kulluh. Apakah sudah makan semuanya? Khalas ya Rasulullah. Syukran. Terima kasih. Ana akul, saya mau ikut makan. Barulah beliau makan. Setelah beliau makan, beliau katakan, "Nyi, sisanya bagikan pada tetangga, ya." Assalamualaikum. Tiluaneun dihakan ku 1000 teu beak.